tergantung pada kadang kadang monyet teh buruk ari anak cau pulang pelak sakadang kuya mah merontot waktu cau nanggus arasak ku kuring bae ngala cauna apan sakadang kuya mah teu bisa naik huk bae cep sakadang kuya. Bye-bye. Tonton. Sakadang poe sesobatan jeung sakadang monyet. Hiji poe sakadang monyet gura-gura ka sakadang poe. Sakadang poe, kok di mana sakadang poe teh? Di dieu. Handapan batu urang melak cauyu hayo bring sakadang kuya jeung sakadang monyet ka Tegal sakadang monyet melakna teh jantung cau ari anu dipelak ku sakadang kuya mah anak cau urang pahala buahan sakadang kuya cek sakadang monyet hayo cenah coba Dari zaman. Ya udah. Susah. Zaman dahulu sakadang kuya sakadang jeung sakadang monyet. Hiji poe sakadang monyet gura-gura ka sakadang kuya. Sakadang kuya kuk apa ya? Di mana sakadang kuya teh? Di mana ngepetri? Di harapan. Sakadang kuya jeung sakadang monyet. Batu urang mangat jauh yuk. Yuk, ding sakadang kuya jeung sakadang monyet. Sakadang mana mangat mata jalan pun jauh. Hari mana mangat sakadang kuya. Sakadang kuya mah anak jauh. Orang pahala buahan sakadang kuya cek sakadang monyet hayu cenah tuluy balarik isukan ditarang pepelakan teh cek sakadang monyet geus kumaha kangkal cenah teh sakadang kuya tambah sakadang kuya kaparakan isukan cek sakadang monyet anu kuring mah aneh isukana ditareakeun deui geus kumaha cuuk teh sakadang monyet tambah sakadang monyet atuh aneh ari kumaha tambah cauk sakadang kuring geus kumaha lain geus biji daun lain pelak sakadang monyet teh buruk ari anak cau pelak sakadang kuya mah ngorontod nepi ka buahan. Oke. Sakadang kuya sosobatan jeung sakadang monyet. Hiji poe sakadang monyet gura-gura ka sakadang kuya. Sakadang kuya di mana sakadang kuya teh di dieu handap pangkal cau teh. Sakadang kuya tambah sakadang kuya sakarap pucukan atuh eneh isukan ditareng deui geus kumaha